tiba-tiba teh Mas Kiyo ya nggak bilang aduh Kiyo Mas Kiyo Kiyo nyawa tuh sudah cangcut ngait posisi aku teh kan kertu make penshot gitu loh. Posisi aku teh kertu make penshot gitu loh. Nah, celana jero gitu make cangcut tapi make celana jero hajunya tuh si cangcut orang teh kieu da sangait di dieu serius ya dak ieu mah kagugut ayeuna emang teh posisi keur kieu HP-nya kalau HP leungeunnya kalau HP-nya ya posisi aku teh kerki oh kan di HP aju anu sabelah ieu teh baju si baju ieu teh si baju ieu teh ngangkat ka dieu tah ngangkat kan ka dieu aju kerki ai pas rek ngajelang teh kitu kieu cangcut teh si cangcut teh kieu dak si ngait di dieu ieu teh ngait kieu terus si urang teh aju urang pas kieu cik urang teh naon ieu cik urang anu nyekelan kieu cik urang teh kan kieu urang teh dak saya bayangkeun dia cangcut ya mah kan celana itu mah cangcut teh bayangkeun aju sia dak ai aing teh kan kenapa hepa ai ieu cik aing teh naon ieu nu nyekelan cik aing teh aing teh bo teteh cangcut ngait teteh cangcut ngait cik teteh iya teteh cangcut teteh ngait ya guru tulung lebih kairan diungkit sih dah ayo kan pakai HP 2 nya pakai HP 2 orang teh keur ngarekam di dia ya di dina HP teh dingkeun na meja gitu orang teh ditonton gitu nya menikah bobo atuh dah atuh bayangkeun da cik urang cik aku tehnya kok bisa cangcut teh nyangkut di dia gitu guys kurang di itu namanya teh iya nah cik kata aku teh meni bingung guys gitu kunaha cangcut bisa ngait gitunya padahal kan misalnya orang teh turun atau kos biasa gitu nya biasa gitu turun teh kan meureun ieu baju bayangkeun nya kumaneh atunya kieu da cek celana bayangkeun deh pan meureun ieu sakieu nya ieu dasar ai nu ieu mah teu ngait nu belah dieu mah nu belah kiri mah tapi nu belah kanan kunaha bisa kieu nepikeun kayak kerus sih nanti orang ketemu pakai celana short gitu tidak mikir lagi geus penting geus rek bobo gitu kan geus rek bobo gitu penting gitu aja coba teh lo ieu kan mikir celana da ngan kaluhur bae dah sih celana tuh dah saya orang sampai aja orang teh ai misalkan anak kalau misalkan celana short nyangkut makan wajarnya atunya piraku deui dina cangcut ka dieu ngait cek aing teh gugu dah ayo dah aja setiap orang ngelewatan iya orang sok trauma kunaon ieu teh sok ngait cangcut ieu teh dah aing teh sok trauma eta nempo eta teh gitu atuh teh manya gitu urang ieu naon ieu dak loba jelema garero gitu aing nya cek kita bayangkeun deh kita jen geus sok ingat bae mikir kieu gitu gitu nyanyi untung deh itu pas gitu kumanya eta aku bisa naik gitu saja lebih aja lagi untung lain ngaiti bohong mah bener aja ipok teh cina wih suwe ke cina naona mekiuna atuh emang mekiu mah geus suwe cik urang cangcut urang nu bolong dan ngait cik urang teh atuh bayangkeun eta mah ieu atuh dah sih eta mah kumanya cangcut teh kieu cenah kieu gitu sih serius saya mah beneran ieu mah cerita beneran pengalaman sorangan sudah aja atau nih pas jelang kieu jelang kieu jemur gitu aja kurang teh teu sadar kena cangcut ngait kos kieu teh
ayo pas kan meureun dasar sebelah dia mah kan panjang jiwanya anu ieu anu ngangkat dari masih pas ge asa kan sebelah hari naon dia cek abi teh anu ngait asa aya kan aya foto cangcut ngait anjir mana soalnya kagak gue aing ya be cik urang teh aju aya cerita deui heuh heula urang rek mamekeun calana heula da mana pikiran ieu cara urang teh teu anak mana teh aju heuh caritana teh urang teh kan di dieu teh keluar tara keluar nantilah aing PK mah da unu mantuan caritana teh bantu tep dong bantu tep makan bantu tep sampai 10 kan nanti aku lanjut lagi ceritanya sambil cerita sambil ditep atuh sambil di follow jangan lupa kalian mah gimana tuh da urang oge capek dak cerita teh capek cerita teh make tenaga kalian ngerti tuh sih dak urang ngomong pakai bahasa Sunda ngerti bedanya campur gitu celana copot si eta nanu dirasa celana dicopot Meng mana atuh Meng nggak tahu Meng kemana aja nggak tahu sih Meng mau kemana orang ngerti teh oh gini ceritanya sambil ditep dong sambil ditep sambil di ini guys bantu lop oranye gitu lah sekalian aku teh karena bersihan kelek budak sih ya cara bersihan kelek nih mah biar cerita lebih real iya atuh biar aku ke ceritana semangat bari di tep bari di follow bari di ieu lop orena atuh marane teh meni typing weh ari ieu ari nanti sebutna absen tadi eusian we lah tadi eusian eta budak mah dirasa lanjut cerita dari mal lanjut iya sabar orang dipakai ge ieu fungsina da teu asup kana ieu mah musik eueuhnya yang naon nya teh ingan sabelah leungit tingkah mana bae sabelah deui mudah-mudahan teh heuh ieu eueuh cik urang mah nya asup kana jara cepil mah spill sempak yang nyangkut nanti kalau dapat paus gua spill kalau dapat paus dapat singa gua spill cangcut yang lain yang nyangkut itu asup kemana we atuh hayangna di follow heula atuh di follow ini teh di laporannya diisi itu makasih udah sih lamun ingat aja kalau misalkan setiap iya tehnya setiap kayak ningali jendela kalau misalkan lagi live ngeliat jendela teh kok budak teh kayak ngomongna karena dia cina kabeh teh wih kade cangcut ngait wih kade cangcut ngait deui cina terus lucu mah kalian udah lihat belum anu postingan aku anu geuning tina Gojek kok enggak entah beneran nanti arana kan aku teh naik Gojek lama kan gak pernah keluar naik Gojek umpan jompo badana aku teh jompo badana gitu ya guys aju pas aku teh kan pas turun kan terus langsung kayak untuk pas live ada kan aku di post di PT aku ayah pokoknya udah terus kan aku teh bawa ini ya bawa apa bukan kemasan makasih engkau bang terbaik kasih yang kurang bang Bang Clara Teh Clara makasih bang absennya teteh engkau makasih engkau dah si Ican cukuran sabarama abi teh can pulih makasih engkau terbaik engkau jadi lanjut cerita deh ya aku teh kan mau teng-tengan hidelnya ditarona di depan kan waktu pas aku naik pulang ke rumah ya jadi pas pulang ke rumah teh aku teh pas berangkatkeun tehnya dipakekeun helm ku si abang Gojek teh pas balikeun teh pas datang di imah tehnya orang kan teu